kawasan pegunungan ieu we lah. Eh, kunaon? Sampah ya. Kepala tak bae. Oh, Kemana? Nyapu tadi tuh tuh. Kayak urang tanya ke si Wadina. Biasa si Wadi suka jual mobil. Coba pang tanyakeun. Mobil naon beh? Mobil eta teh ya tuh. Lamborghini. Lamborghini. Mahal tah mobil begini. Hah? Mahal tah mah. Heeh. Itu mah si Wadinya. Lambornya urang tadi lah nya. Mana? Tadi ya. Oke, urang nanya si Wadina lah bro. Ngendaikan nah. Infokeun bae nya. Siap. Gini dah. Ada cewek tuh. Boleh juga. Cewek. Kemana? Tadi ya ka payun. Kenalan Eta atuh. eta. Ah, satu. Rumput kitu loba hileud sia teh Ada. dinya. Ada, ada, ada. Colok mata ya, dong. Jelas. Kemana cewek? Tuh rek ka dieu, ka payun. Antar moal? Moal lah. Pan moal? Antar atuh. Buru-buru soalna. Hei. Kudu di. Ini mana ya? Di mana ini? Di mana? Wah, anjir lah aing. Si Wadi lah. Mana ya? Bisnisnya mah ya. Boleh kena. Oh, ke bawah. Dasar. Si Wadi tuh. Bar. Ini ge. Tadi aing mau bisnis kemana? Di apa teh kana bidan eta tadi? Tadi eta nu neangan dia tadi entah neangan dia. Bener Nah, jual mobil heeh. Ayeuna Jual mobil. Jual mobil naon? Lamborghini. Anjay. Atuh sama dah kan belian dia mah Lamborghini mah. Bisnis bener desa. Aing neangan odong-odong. Ih, Lamborghini mah. Odong-odong aing mah yang gaya Lamborghini. Nah, Lamborghini. Di mana dia? Janda tanah. Anda pernah hiji. Bener dia. Ambil aing. Makanya dia. Itu mah ngajual bae, mau amal beukeun dia mah. Terus teuing dia mah. Apa salahnya aing? Ngedeketan. Jangan dieu. Jadi nak jual Lamborghini tapi nah. Lamborghini. Boleh tuh orang dari tawarkeun ge coba aing neangan layan heula tapi nah. Siap. Eh, dia mau naon eta? Ini boleh. Astagfirullahaladzim, dia geus dong bocil lebih apa nih? Mending langsung pergi deh langsung gitu. Ayo ke belah mana beh kita? Coba itu tadi. Ayo siap. Tapi tadi tanah jual Lamborghini sih. Lamborghini. Ceng. Keren ya? Pateng ya dia mah. Dia mana yang mah? Iya. Teh. Coba teh yang es ya, haus. Ya, es nah. Sudah beta teh jus. Karena itu dia. Asli. Dia aing diuk di dia, dia tah dia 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 diuk di dia tah. Terus jadinya bae. Iya teh. Nuhun teh. Kemana Pit? Hah? Jajanan pita. Wih, dia mau dunia bae. Susu. Enggak ada susunya Nadia. Kenaon diuk. Oh, iwang. Nah, Kali gitu aing. Aing keur modal ya. Lah di dia modal mah. Di Enak, Beh. WC. Enak. Tina naon ge. Aya bangku teu? Mangkuk. Oh, ini ya. Ih. Ya, Aju enak gitu. Buku iya orang rek ngajual mobil. Mobil saha? Itu mobil nu teh ya. Terus sebenarnya dijual gitu. Aduh, hargana mah lumayan tadi ge aya. Apa ge atas kodoy. Terus sugan aya ke nu hayang. Masa kamari-kamari mah aya teh neangan mobil. Pugu tadi ge atas kodoy nawarkeun. Kumaha? Aya cenah. Sok nu ngajualkeun eta mobil Wardi ngaranna. Heuh, sia eta lah. Sok pisan mau jual mah. Tahu nya. Tuh wow, tuh wow. Telepon ge. Aya cenah. Ka dieu. Aya tuh. Kasih telepon. Eh, nyara nomor heula teu panggih. Ada dia. Kenal dari dia dia. Aja ka mana dia? Hah? Bukan yang lain tadi. Kebeneran dia ya, jelema yang dia ya. Iya, mah tadi nih. Iya, kan ku aing. Eh, naon tadi nen? Ngomongna mun jual mobil, mobilan aing ieu. Ya tawar. Jual mana? Ini. Berapa dijual, Nak? Tentunya apa katanya mana mau buahnya dia mah. Seberapa dijual, Nak? Atuh Lamborghini biasanya sabarahaan. Hargana. Eh, dia es aing dibeakeun. Jamai cacahan badeng heuh. Parah ieu. Saya. Hah? Itu nyaho yang nimu dirinya kan nimu. Saya tengah kedekatan kadinya. Aduh, dia, aduh. Saya. Saya tetap harus ingat. Eh, saya tak. Saya tak. Wah, mau enak ieu. Parah Kalian, kalian dia mah mau enak kalian. Mobil kumaha jadi teu? Anu kan lompat nggak budak leutik dulu. Kalumpat budak Emang maksud teh? leutik. Budak selebar Suwardi. Lain kalabur. Moal, jelas sakedeung.